nu bakal berhadapan jeung Gusti Allah, bakal ditanya sabaraha umur maneh di dunia ku aing dibere cek Gusti Allah, digunakeun naon umur sia, digunakeun naon mata sia, ceuli sia, irung sia, sungut sia, beuteung sia, suku sia jeung leungeun sia, dek lumpat ka mana ketika urang diadili ke hisab garana di hadapan Allah. Dasar tuh ulah sok mangpang meungpeung. Nah, nu mantak ieu urang gunakeun fasilitas nu aya nu dibikeun ku Gusti Allah. Urang dibere ilmu, ilmu pake ibadah ka Gusti Allah. Urang dibere wawasan, wawasan urang pake ka Allah. Urang dibere jabatan, jabatan pake ka Allah. Urang dibere harta, harta urang pake ka Allah. Mantak naon jasa rua atuh bakal paeh berhadapan jeung Allah. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وذكر فإن ذكرى تنفع المؤمنين. الآية. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci, nu parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan agengna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Sholawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka jungjunan alam Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna, rauh para tabi'in atba tabi'in, al-mukarramun, para alimil ulama, para asatid, para tokoh masyarakat, bil khusus ke kesepuhan urang di dieu, Kiai Haji Muhammad Ilyas, oge anu sok katingali di Cilongok, Kiai Haji Madhali, tur seueur-seueur deui para kiai, para ustaz. Urang doakeun mudah-mudahan para kiai diparanjangkeun umurna, dibere sararehat jang nanjerkeun agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang doakeun deui nu lain kiai mah mudah-mudahan ulah ulah henteu. Aya kapolsek marah nya. Aratur pemerintahanana, sipilna, militerna. Alhamdulillah katingali dina sahih loba mengkeluk-mengkeluk nagara. Mudah-mudahan ku ayana arenjana peduli kana nagara, Mudah-mudahan negara jadi bareres. Aya DPR di dieu jang utar atur, aya Pak Camat di dieu, aya polisi, aya ABRI. Sebenarnya mah geus lengkap, tinggal balalenderna. Nu kadenge ku urang bupati aya, camat aya, lurah ambalaya, polisi loba. Nu kadenge maling malulu di nagara. Nu kadenge ya mah nu kadenge. Kabeneran di Bogor mah bupatina keur masantren. Mudah-mudahan keluar di pondok pesantren jadinya nya. Jurig. Tapi santri nya nama santri. Santri, orang santri ge wayah maling mah maling bae aja. Panitia penyelenggara walimatul waqiroh nu dina saha alhamdulillah parantos ngundang urang khususna sim kuring. Hampir-hampir sim kuring ge ieu teu bisa hadir. Patali sareng kurang sehat. Nu kurang sehat mah lain naon suara. Ari awak mah sehat, bahkan lamun titah kawin deui siap. Ngan sora ieu. Mentek lalaunan urang ngajinya. Kalayan inayah ti Gusti Allah, alhamdulillah. Urang diciptakeun ku Gusti Allah jadi makhluk nu pang mulia-muliana, nu pang bagus-bagusna. Kamulyaan jeung kabagusan makhluk Allah nu ngaran manusia lantaran didukung ku dua kekuatan anu optimal. Hiji kekuatan fisik, nomor kedua kekuatan ruhani. Lamun manusia geus kabogaan dua kekuatan nu dua eta ngelehkeun malaikat. Kekuatan fisik manusia sangat menonjol. Menonjol dina harti kabagusanana. Resep jasa urang lamun ningali hiji awewe jangkung lenjang putih geulis. Ah. Boro-boro ka polsek, kiai ge ye nu geus kolot kiai kabung belengan. Iya. Fisik lamun hayal lalaki fisikna sterk, ditingali jangkung, ditingali dedeg pangadegna ngesi, katingali bangon gagah. Ieu keur carita fisik awewe mana nu teresepeun ka lalaki model kitu. Dibalikeun deui lamun aya awewe anu boga dedeg pangadeg model tadi, lalaki mana nu henteu resep. Berarti postur ieu sangat mendukung. Eueuh hiji nabi anu ku Gusti Allah diciptakeun puluya pelaya eueuh. Lamun urang nyaritakeun Kangjeng Nabi urang nomor hiji. Lamun urang nyaritakeun Kangjeng Nabi Musa gagahna kabina-bina. Lamun urang nyaritakeun Kangjeng Nabi Ibrahim luar biasa. Urang nyaritakeun nabi-nabi nu lain, Rasul Allah diutus ka dunia jang dakwah ngajak umat teh nomor kahiji fisikna gagah. Di Indonesia lamun urang boga presiden gagah fisikna. Siapa cok aju seuri bae. Maksudnya lamun diajak perang kamari bae. Misalnya orang boga presiden kos SBY, kemudian SBY ngajak perang, moal diengkekeun deui, siap. Sebab urang geus nyaho dadaekna. Ketika Pak Harto jadi presiden, Pak Harto ngajak perang, siap. Ketika moal diteruskan gue ngomongna. Iya fisik. Sabalikna, lamun aya hiji awewe geulis, geulis jasa ieu mah. Ngan ieu mah keur carita geulis ngan kuru. Ulah nanya ka polsek, ieu bae kiai, yai. Daek henteu awewe geulis ngan kuru tuh embung. Embung sebab cek nyana naon cekeleunana. Sabalikna. Sabalikna lamun aya lalaki kasep jasa. Sanggeus kasep, sanggeus kasep. Sugih jasa. Ngan bengek kuru. Kuru jasa ieu mah. Kasep aya di nyana, sugih aya di nyana, kuru jasa. Tanyakeun ka awewe, ulah-ulah anu ngora nu kolot bae, daek tembung. Cek nyana tuh boro-boro jerona luar lagi kos kitu. Moal daek. Da ieu fisik. Nu mantak loba urang ngausahakeun fisik. Fisik urang teh diolah dengan berbagai olah-olah raga. Memang dititah ku Gusti Allah sehingga gagah awak urang, sehingga sehat awak urang. Sehatna awak urang teh dicoba ku urang. Aya nu nyupiran kontainer ti Cilejet datang ke Surabaya bulak-balik kuat teh. Tarolah merenanan jadi supir mah urang dieu mah jarang. Eta tah Maluku urang dieu mah ngawaluku. Sahektar ku sorangan bae siapeun jasa. Macul, macul ti isuk datang ka zohor, istirahat sakedeung, macul deui datang ka asar kuateun. Lantaran sehat. Ngandelkeun sehat awak doang tapi ruhanina gering. Macul mah sahektar kuateun, tapi ketika neuleuh masjid nu sakieu hebatna agrengna ngadenge suara azan padahal imahna ngarendeng jeung masjid teu kuateun asup ka masjid. Teu kuateun. Pak Kapolsek aya di dieu soteh lantaran fisikna sehat, ruhanina sehat. Kuari wallahualam isuk mah. Keur carita ieu mah. Wanian nyana. Tapi lamun urang ngebogaan fisik doang sehat, ruhanina teu sehat, moal bisa urang ngadengekeun ayat suci Al-Qur'anul Karim, moal bisa urang nyaritakeun tentang kalam-kalam ilahi, nyaritakeun tentang kalam-kalam Kangjeng Nabi, nyaritakeun tentang kalam-kalam ulama, moal kuat. Mantak urang eusian gelar ruhanina supaya ruhani ieu sehat. Lamun urang ngabogaan ruhani sehat ditambah ku jasmanina sehat, urang Irak titah perang ngalawan Amerika lantaran fisikna jeung ruhna sehat siapeun. Urang Suriah lantaran sehat fisikna jeung ruhanina ngalawan Amerika siapeun. Urang Turki ngalawan Amerika siapeun. Urang Indonesia waktu perang lantaran ngabogaan sehat awak jeung ruhani siap ngalawan Belanda. Kuari ya kuari lamun urang diserang ku Amerika, urang ya kuari diserang ku Amerika ngabogaan fisik doang, ruhani negering moal kuat perang kajian ku kumaha. Moal kuat perang. Emang perang ku senjata aja lain. Perang mah cek Kangjeng Nabi teh kudu ku keyakinan jeung keimanan. Keimanan jeung keyakinan kakarak perang ngalawan kafir siap. Urang kuari mah ieu mun ngalawan kafir teu kuat. Moal kuat lantaran ruhanina, kanyahoan ruhanina kurang balener lantaran saeutikna nu masantren. Di Indonesia kuari santri lamun dihitung santri salapi ngan seukur 9 juta. Se-Indonesia santri salapi nu murni 9 juta. Sedangkan rakyat Indonesia aya sekian ratus juta. Teu aya sapersen sapersen acan. Tina 250 juta baheulanan kuari ngan saukur 9 juta, sabaraha persen? Sabaraha persen? Tuh kan? Eta nu 9 juta santri teh nu ngaji na nu ngaji setengah. 9 juta setengah taruhlah 5 juta nu ngaji 4 juta henteu. Ngan di pondok doang. Haju nu ngaji na nu ngaji taruhlah merenana nu 3 juta bisa anu 2 juta henteu. Nu 3 juta bisa ngaji nu ngamalkeun bagi dua 1,5 juta. 1,5 juta nu ngamalkeun alhamdulillah aya sanggeus jadi kiai boga santri loba, aya DPR asup kadinya, aya bupati asup kadinya, DPR asup ka kiai, bupati asup ka kiai, camat asup ka kiai, gubernur asup ka kiai, eta teh hama wereng. Kiai kaasupan ku hama, ulah bangga kiai deket jeung bupati, ulah bangga kiai deket jeung gubernur, muncan bisa eta teh ternyata horenganan penyakit nu eueuh obatna. Nah, ieu santri nu 1,5 juta nu jadi kiai kuari naik panggung, hidup rahmat, hidup rahmat. Kankernya eta kiai. Jadi tinggal kuari 500 kiai se-Indonesia, 500 kiai. Moal kabetra kuari lamun perang. Moal kabetra. Nah, gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, dengan dua kekuatan fisik jeung ruhani, insya Allah urang bisa wauh jeung Allah. Dituduhkeun ku Kangjeng Nabi urang, nu dilanjutkeun ku para sahabat, diteruskeun ku para tabiin, atba tabiin, para aulia-aulia Allah, kabelah dieuna ku para kiai-kiai nu geus wauh jeung Allah Subhanahu wa taala. Nu nuduhkeun ka Allah mah kudu jelema nu geus wauh ka Allah. Moal anggeus nuduhkeun politik jelema teu apal politik. Moal beres jelema nungtun ekonomi lamun nyanana teu jaho ka ekonomi. Moal beres jelema nyaritakeun budaya mun jelemana henteu apal budaya. Moal nyaho jelema nungtun ka Allah, moal bisa mun encan nyaho ka Allah. Kuari urang neangan penuntun nu nyaho ka Allah hese. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ketika boga ruh, kemudian ruh urang teu diurus, sanajan awak urang sehat, sanajan awak urang setehrek, ketika ruh urang teu diurus, ketika ruh urang teu cager, maka naon hartina ieu boga awak sehat lantaran ruhani gering. Kanyahoan ruhani gering kumaha kiai? Kanyahoan ki ruhani gering mah kieu. Dahar mah gembul, nginum mah loba, nonton TV ti isuk datang ka zohor kuateun, tapi ketika aya pengajian heuh bae. Ieu rohani gering. Ketika aya suara azan lain gegeraan ka masjid, ieu rohani gering. Ketika aya siraman-siraman ruhani nyana henteu naon kitu ngaranna mencerna, ieu rohani gering. Lamun ibu boga salakina gagah, fisikna bagus, tapi ruhani na ieu teu cager. Ketika ibu dikekepan ku salaki, dikekepan ku salaki, salakina tilok salat, eta berarti ibu dikekepan ku nu boga ruhani na edan. Lamun ibu boga salaki teu salat, eta rohna edan sebenarnya. Sarua salaki mun boga pamajikan teu salat, eta ge sarua rohna edan. Jadi lamun pada teu salat nu edan jeung nu edan sedang teh mah kos kitu mah. Oh masalah. Nu edan jeung nu edan. Kula tadi salat maghrib rencanana di dieu lantaran aya tamu heula akhirnya 5:30 berangkat salat di Al Amjad. Perkiraan kula di Al Amjad salat pasti rame. Hiji masjidna agreng, dua di kota. Begitu datang kadinya langsung sawara wudu langsung kula naik ka luhur. Imamna suarana bagus, wauh kula ge imamna. Makmumna dihitung aya genep. Salat maghrib tadi di Al Amjad genep imam makmumna genep. Jeung imam 7. Masya Allah teu nyampe 10 10 aja. Ya Allah ya Rabbi, daya berarti kan gering eta ruhanina. Lamun urang carita awak supaya sehat gampang. Awak supaya sehat aya dokterna nyaritakeun tentang vitamin, tentang obat dan lain sebagainya. Pat sehat lima sempurna geus teu aneh deui. Tapi ketika ruhani urang nu gering, ieu kudu ka mana ieu? Awak urang di mana-mana sehat, ngadahar naon bae ge ngeunah. Ngadahar jeruk karasa mun amis-amis, mun haseum-haseum. Ngadahar apel karasa mun amis-amis, mun haseum-haseum. Ngadahar sayur dan lain sebagainya sehat karasa ngeunah jeung teu ngeunahna. Ruhani urang ge ruhani urang. Makananana ieu adalah salat, makananana zikir, makananana tasbih, makananana tahlil. Nah, ketika awak urang diajak salat teu daek, diajak maca Quran teu daek, diajak zikir teu daek, berarti ieu ruh gering. Eta ruh teh gering, geus teu kudu nyaritakeun ka saha ka saha bae mah ka urang bae heulanan. Hei awak, sia sih ieu saminggu sabingguna ieu sabaraha juz sabenerna ieu sia kabeuki sia. Tanya roh urang. Sajuz apakah 2 juz saminggu? Tanya roh. Ari sia beuki henteu si maca Quran? Henteu. Maca tasbih? Henteu. Zikir? Malah ulama mun zikir puyeng jak jana. Iya berarti roh teh gering. Ahli-ahli Allah kan bakal nyaho. Sakumaha dokter nyahoeun ka jelema. Ieu teh sebenarnya mah influenza. Ieu teh gering teh darah tinggi. Ieu teh gering teh kencing manis. Ieu teh gering teh nyahoeun dokter fisik teh. Sarua dokter ruhani ge nyahoeun kana ruh-ruh anu garering nu araredan. Bisa nebak sebenarnya nama misalnya kiai eta sih kapolsek rohna edan apa henteu kukula ditelau. Katebak kukula bae. DPR misalnya eta rohna sebenarnya edan gering apakah nyana sehat nyaho kula mah. Bener kula mah. Wajan ngomong dalil ka kaler ka kidul ka wetan ka kulon atuh dokter teh nyahoeun ieu gering ieu sehat ieu gering ieu sehat. Atuh kiai ge nyahoeun ieu mah kiai gering ieu mah kiai sehat atuh nyaho. Sanajan di kopeahan di udeng-udengan gering mah gering bae. Aduh cenah kiai ulah sok kitu aing mah deuk kitu bae aja. Gering. Masya Allah hari. Lantaran iya bupati BG bupati datang na ka kiai lain rek ngaji, gubernur datang ka kiai lain rek ngaji, camat datang ka kiai lain rek ngaji, ndek ngajakan kiai diajak ka lembahnya na, kiai dek diajak ka urusannya na, nu mantak moal bener-bener pemerintah mantak kurang mawani di Tangerang teh lamun aya pejabat teu ngaji kukula mah ka dieu sia. Ya sia datang ke aing teh aing diajak ka siapa sia? Ku endek ka aing. Ayo gerang. Ulah wani. Lamun aing dek diajak ka sia sabaraha duit sia ndek merena ka aing. Tuh tungtungna mah akur bae jeung urang dieu. Lamun teu wani kitu moal beres-beres. Nu mantak alhamdulillah PNS Tangerang mah ngaraji, camat nu ngaraji lain saeutik, lurah ngaraji lain saeutik. Alhamdulillah Jakarta ngararaji lain saeutik. Cuman DPR Bogor doang nu teu rek ngaji goblok. Kaditu ai di dieu mah ngaji, ai di dieu mah. Nu mantak bupatina ka kula mah sieun di Tangerang. Sebab kula mah carekan bae. Bupati los. Namun dek gelut-gelut tapi duaan. Bo budak mah nya aing mah gelut. Keur carita yuk urang babarengan. Ja DPR ge engke mah paeh, ja bupati ge engke mah maot, ja gubernur engke mah modar, presiden mah geus lain modar koit, kiai sarua koit. Besi ka aing ditangkap sia ka presiden koit, kiai ge koit, goblok. Sarua pada paeh koit. Nah, ketika paeh, awas awak nu ieu, roh nu ieu nu bakal berhadapan jeung Gusti Allah. Bakal ditanya sabaraha umur maneh di dunia ku aing dibere cek Gusti Allah. Digunakeun naon umur sia, digunakeun naon mata sia, celi sia, irung sia, sungut sia, beuteung sia, suku sia jeung leungeun sia. Dek lumpat ka mana ketika urang diadili ke hisab garana di hadapan Allah. Da sarua tuh ulah sok mangpang meungpeung. Nah, nu mantak ieu urang gunakeun fasilitas nu aya nu dibikeun ku Gusti Allah. Urang dibere ilmu, ilmu pake ibadah ka Gusti Allah. Urang dibere wawasan, wawasan urang pake ka Allah. Urang dibere jabatan, jabatan pake ka Allah. Urang dibere harta, harta urang pake ka Allah. Mantak naon? Jasarua atuh bakal paeh berhadapan jeung Allah. Mantak wali Allah mah engke berhadapan jeung Allah isin amat maning kuari urang bisakeun berhadapan jeung Allah. Waliullah mah kitu diuli kumaha ieu sangkan ke di hareupeun Allah teh aman, kuari bae urang cari aman, menghindar heula ti makhluk dengan modal ilmu, menghindar heula tina dunia lantaran deka Allah. Ketika urang menghindar ti makhluk jeung dunia, hiji bae nu ditingali Allah. Ketika geus datang ka Allah bakal seuri sorangan, bakal indah hirup. Baheula keur zaman Gus Dur, kuari zaman Habib Lutfi, Habib Ja'far, urang mun ngobrol jeung Habib Lutfi kuari ti mimiti ka harti datang ka teu pati ka harti datang ka teu ka harti ge ka dituna. Sering datang ka Cilongok ngobrol. Ieu ge marilu tajung nu karieu, marilu cenah ge ngobrol. Bangsa setengah jam mah masih ka harti keneh ilu seuri nya ge hahaha. Naik bae bangsa geus sajam. Nyana geus kikieuan we isi naon nu diobrolkeun cenah ku kiai. Nyana geus heuai deui heuai deui. Kiai ongkoh heuai bae tolol. Terus naik asal geus sajam setengah 2 jam geus kararieu bae. Terus si naon nu diobrolkeun. Teu kaharti. Geus beres teh geus beres geus balik ka Habib Lutfi biasa jam 3:30 balik lah. Naranya ka kula, kiai. Ai tadi si obrolan anak kaharti, ai geus seruan teu. Resep doang resep. Lamun nyaritakeun ayat timimiti dinahuan, dibilagahan, datang ke rahasia, datang ke lumpat rahasia na tek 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 bleh, Masya Allah. Otak dibere kos kitu ku Gusti Allah. Ya Allah ya Rabb. Baheula keur jeung Gus Dur ketika ngabahas tentang ayat nyana jago jasa tek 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 plek. Ya Allah ya Rabb, gitulah ahli-ahli Allah. Nah, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, iyalah awak urang nu ku Gusti Allah dibere anugerah seperti kieu contona. Ruhani teu kadeuleu ai lain ku ahli nama. Tapi urang bersyukur roh urang wauheun jeung Allah lantaran urang maca dua kalimat syahadat, maca kalimatun thayyibah la ilaha illallah. Cukup sakitu ge. Ku maca syahadat, maca la ilaha illallah paeh sorga. Beuh mantep biasa. Teu kudu salat cenah kiai, deuk salat teh henteu. Pokona asal maca la ilaha illallah sorga. Wah tuh kos kitu mah cenah teu kudu salat. Atuh lolos aing mah teu ditahan salat. Nu penting mah asal maca la ilaha illallah ka sorga. Sakitu bae. Engke cenah eta di akhirat aku mah, itu urusan di akhirat mah kumaha sia. Ya teh aya aturan-aturan anak. Nah, urang kuari dibere ilmu ku Gusti Allah, macem-macem nu aya di otak urang. Ketika urang neuleuh lapangan lega, kemudian aya gawangan, ilmu urang nanya ka urang, cak urang teh ieu eta si paranti naon? Mun urang neuleuh lapangan aya gawangan, ditanya ku urang, ari eta tempat paranti naon? Jawab pasti paranti maca sholawat. Tuh seri berarti pinter kan? Lain, paranti main bola. Ketika orang berangkat deui ningali, euy, kantor balai desa. Wah, iya iya, di dieulah berarti aya lurah, di dieulah aya RW, aya RT, tempatna di dinya. Ieu kantor balai desa. Bertanya-tanya kan di otak orang, aya teh sih tempat naon sih kantor balai desa? Oh, paranti maca Quran. Gideg lain berarti kan, paranti ngurusan SPPT. Lompat deui urang ka kota, ke Bogor, aya dinya kantor DPR. Wih, bertanya-tanya di benak hati urang, aya eta kantor DPR teh paranti naon eta? Beuh, paranti zikir. Cak hate urang, lain, paranti naon? Ngurusan rakyat. Maksudnya ngurusan rakyat geus ulah diteruskeun, sia nu nyaho. Otak urang teh lempang. Ketika lempang deui ningali aya bangunan didinya na majelis taklim. Oh, iyalah tempat paranti main gapleh ya. Lain, otak urang yang jalan lempang, lain, paranti ngaji. Liwat deui ka ditu, wow, Kapolsek. Kapolsek mah iyalah tempat polisi, di jerona setan jeung jurig belum ditangkepan kan kunyana ya, jurig tangkap, setan tangkap, asupkeun ka dinya. Penting nyana mah kuat berhadapan jeung setan jeung jurig, sebab nyanana pernah jadi setan, mantap kuat nyana mah tuh. Oh, masalah itu urang lewat polsek nyaho urang. Nah, ketika orang lewat ningali bangunan seperti ini, benak hati orang bertanya-tanya, ai eta si bangunan naon? Oh, masjid. Tanya deui, paranti naon sih eta masjid? Wallahu alam, goblok sia, teu nyaho ka masjid. Tanya otak urang teh, tanya, ieu teh bangunan naon? Masjid. Paranti naon? Bejana mah paranti salat bejana. Kunaon emang nu mantak bejana? Aing can pernah ka dinya. Jadi setiap neuleuh naon bae lempang otak urang. Nu mantak lamun di nagara ieu teu rapi-rapi bodoh, lantaran otak urang lempang. Setiap neuleuh naon bae ge lempang. Ieu ieu naon peruntukanna naon, ieu naon peruntukanna naon, ieu naon peruntukanna naon, atau lempang. Nu mantak urang dititah tafakur ge. Dina ilmu thariqah teh aya khidmat, aya tafakur, aya zikir, aya muraqabah, aya muhasabah. Eta teh jang minterkeun diri supaya wauh jeung Allah. Urang teh bakal pinter geura ge. Ku tafakur, ku mikir bae heula bakal pinter. Nah, ketika urang ningali sosok ieu bangunan, oh ieu masjid, paranti naon? Paranti ibadah ka Gusti Allah. Wudi'a lis-salat, khususna diperuntukkan jang salat ieu masjid. Nu mantak lain sambarangan ieu masjid teh, lantaran cek Kangjeng Nabi, basyiril masyaina, bubunga cek Kangjeng Nabi, cek Gusti Allah, Muhammad, jelema-jelema anu lalempang lempang ka mana? Ilal masajid. Bubungah naon? Bubungah ilan nurit tam, cahaya nu sampurna. Naon sih cahaya nu sampurna? Jannah, surga. Jelema nu lempang ka masjid, bubungah ku anjeun Muhammad, eta jelema bakal menang sorga. Masya Allah. Sebab jelema pan beda motifna. Sia deuk ka mana sih ayeuna ieu, sia leumpang ieu bangonna deuk ka kantor desa, moal jauh urusanana ti urusan kos kitu pertanahan. Sia deuk ka mana ieu bangonna gegeraan bae, anak aing ditangkep di polsek ieu. Urusan anak kan urusan kos karitu bae, narkoba. Sia deuk ka mana ieu bangun rapi amat, deuk ka masjid, lain deui pan. Berarti kan deuk ibadah ka Gusti Allah. Sanajan sawaktu-waktu mah aya nu lain ibadah, deuk nyokot sendal doang masalah geus lah. Tuh, ya cek Kangjeng Nabi bungahkeun geura jelema anu leumpang ka masjid mah bakal dibere sorga. Ya Allah ya Rabb. Nu mantak sim kuring mikir bae ieu sebenarnya kurang sehat, tapi ah ieu hiji hayang kapanggih jeung adi di dieu, nomor kedua hayang kapanggih silaturahmi jeung urang dieu, nomor katiluna ieu urusanana masjid. Masya Allah, begitu datang ke dieu ningali masjid agrengna luar biasa, bunga hate. Ketika orang ningali di Tangerang aya di nu make kubah, wuh, di luhurna aya saliban, gereja atau mah. Urang ningali deui di Tangerang ke belah itu ke barat aya, wuh, bangunan nu gede ngan beureum marakbak, Masya Allah, kelenteng tah mah. Orenganan di Indonesia teh kompetisi, aya nu ngabangun gereja teu eureun-eureun, aya nu ngabangun kuil teu eureun-eureun, aya nu ngabangun kitu kelenteng teu eureun-eureun, aya nu ngabangun masjid teu eureun-eureun. Atuh nu ngabangun gereja moal umat Islam, nu ngabangun kuil moal umat Islam, pasti umatna masing-masing. Nu ngabangun masjid dia moal orang Kristen, nu ngabangun masjid pasti umat Islam. Innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yaumil akhir. Moal orang Kristen nu ngabangun masjid mah, pasti jelema nu iman ka Allah, nu iman ka yaumil akhir. Wa aqama shalah, jeung nu ngadirikeun shalah, wa ataz zakah. Iyalah jelema asal daek ngabangun masjid berarti deuk nembongkeun iman nu aya di dadana. Sebab cek Kangjeng Nabi, al masajidu buyutullah, masjid adalah imah Allah. Tudi'u li ahli sama, caang jang ahli langit. Kama tudi'u, sakumaha caangna nujumu sama li ahli ardi. Lamun malaikat nu aya di alam malakut di luhur ningali kahandap kieu loba nu cararaang, cararaang eta teh masjid-masjid jeung musola-musola. Sakumaha urang lamun urang ahli bumi ningali ka langit, begitu ningali ka langit loba bintang-bintang, urang ningali ka langit loba nu caraang di luhur langit bintang-bintang, malaikat neuleuh ka handap loba nu caang, nu caang ieu adalah masjid-masjid. Malaikat turun neuleuh cacaang set ka masjid, plek. Culak-celek malaikat, mana imamna ye? Di deuleu mana muazina, cek malaikat, di deuleu mana makmumna. Malaikat turun di luhur. Ya Allah, cek Kangjeng Nabi, tudiu li ahli sama, ieu masjid teh nyaangan ke ahli langit, turun nyana. Mentak ulah kaget lamun urang salat sorangan di masjid jam 1 jam 2 di dieu salat sorangan, sholli Allahu akbar, engke aya nu kepak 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 di tukangan urang, nyana milu Allahu akbar, ulah kaget. Eta teh malaikat milu jeung urang. Allahu akbar, nyana ge Allahu akbar, urang geus rada empot-empotan. Isi malaikat apa nu tadi disolateun teh ye? Rempan, irempan ieu. Kapolsek Onam nyana mah lamun aya nu salat nyana keur salat peuting sorangan Allahu akbar. Allahu akbar. Sami Allah, milu di tukang, sami Allah, gua tembak lu. Emang setan bisa ditembak ya moal? Cek setan gua kentutin lu. Asana kapolsek elek ku setan. Tah ieu siga deh. Masjid mah tempat malaikat turun, malaikat mentak loba nu teu kuateun. Ulah-ulah bangsa orang kampung, ulah-ulah bangsa santri, ulah-ulah ustad kiai salat sorangan jam 2 poekan di dieu, poekan masjid, poekan salat kiai mah kiai udang-udang nu gede geus, udang-udang sagede roda roda Vespa, salat sorangan, sholli sunat tahajud, Allahu akbar, aya itu Allahu akbar, dak milu bae na kiai teh Allahu akbar, iya iya Allah amin Allah kiai kajian kuku mage moal khusyuk, dek tek ceuli datang ka khusyuk, nyaho datang nyaho moal ka assalamualaikum. Kunaon eta nu mantak, nu mantak sieun lantaran teu senyawa. Itu mah malaikat makhluk nu halus, makhluk nu lembut, latif, makhluk anu suci nya nama teu pernah maksiat. Urang mah makhluk nu kasar, makhluk anu urang mah murokab, makhluk anu bungkelekan, bari jeung urang mah loba maksiat. Ketika urang nu loba maksiat dibarengan dibaturan ku malaikat nu tilok pernah maksiat, moal kuat urang, moal kuat kajian kumaha ge. Tapi ketika urang nangis teu maksiat, Kangjeng Nabi jol malaikat Jibril wawuheun, Kangjeng Nabi Musa jol malaikat Jibril wawuheun, Kangjeng Nabi Isa jol malaikat Jibril wawuheun. Kitu kene urang lamun geus wawuh jeung Allah jeung malaikat wawuh, datang malaikat atuh teu sieun teu naon. Sakumaha dukun, dukun lantaran jana babarengan jeung jin, malah jin diondang pan kunyana. Puh, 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 puh. Aya kuari mana kana ieu? Lantaran senyawa jeung jin, teu sieun ka jin. Nah, urang lamun geus jadi hamba Allah moal sieun, sebab geus biasa, bahkan urang urang dibaturan dibarengan ku malaikat. Nah, hayang datang ka kos kitu kumaha sih kiai? Tenang. Ieu heulanan, ieu teh bentuk bangunan masjid jang paranti ibadah ka Gusti Allah, khusus jang ibadah. Nu mantak aya aturan-aturanana di masjid mah. Nu head teu meunang asup ka masjid, anu boga hadas gede teu meunang asup ka masjid, caritaan dunia teu meunang dibawa ka masjid. Lamun dibawa ka masjid dilaknat ku Gusti Allah. Sucikeun masjid mah. Mentak beda masjid sok kaambe ku ahli Allah mah. Ya masjid bagus bagus nama, tapi iya rada bau pamarentah ya masjid ya. Aya duit pajegan ya masjid ya. Bangun haridang gajeng kaambe bae teh ku ahli Allah. Aya masjid murni ti masyarakat saaya-aya tiis masjid teh tentrem. Tapi lamun aya sumbangan ti pamarentah teu nyaritakeun haram jeung teu haramna, asal katarajangan duit pamarentah bae masjid mah hareudang. Hareudang dipakena teh endeukna heuay bae. Neangan neangan juru masjid bae atawa tihang ieu. Eta masjid teu beres eta. Atuh ai kitu mah cenah kiai pangnebakeun mah ieu kira-kira na kaambeun henteu, itu mah rahasia. Engke bae kula bebejana ka adik kula bae di itu mah. Henteu cenah kuari bae hayang nyaho ieu apakah aya eueuh duit pamarentahan kaambeun teu ku kiai. Teu kaambeun jasa ku aing mah. Teu kaambeun. Emang teu kaambeun tuh kaambeun. Ya Allah ya Rabbi. Nah, sedengkeun ieu kapal, ieu masjid bakal jadi kapal jaga di akhirat. Ketika urang dieu engke digiring di mahsyar, sanggeusna digiring ditimbang amal, nu amalna bagus mah langsung sorga sorga sorga, nu amalna kurang bagus ye cicing heula di sisi neraka. Sanggeusna cicing di sisi neraka, malaikat nanya, "Hei, urang mana ieu?" Si Lejet. Pimpinan saha? Ki Ilyas, Haji Iim Imadudin, adik kula. Cek malaikat dia kamarana cicing di dia, lain ka neraka bae. Embung panas. Atuh geura ka sorga. Teu kadeuleu jembatanna. Atuh sih ada kamarana ieu? Nyaho ka mana meureun. Tidinya aya kapal ngung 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 ngung. Nah, masjid ternyata bakal jadi kapal. Aya merekna dirinya kapal naon ieu ngaranna? Hah? Al Hijriyah. Wow, kapal Al Hijriyah Cilejet. Jelema wah aya di panitiana. Eh, tenang lah, teu bisa sembarangan asup. Anu gede. Naon kitu nyumbangna ti heula. Bangsa nu 100 juta, 50 juta ti heula. Rombongan 10 juta masuk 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 masuk. Sada pinuh tah masjid. Rombongan 5 juta, rombongan 1 juta, aya ditungtung. Rombongan anu 500 nangkel. Teu bisa asup ka jero, teu bisa tuh. Ya geus aya pan karcis-karcisna. Mulai dek diberangkatkeun ieu ku panitia, tinggal nu nangkel bae aing mah duh, cak aing teu milu, aing butuh aing milu ieu pan suku ka handap. Panas. Teu meunang naik, jana teu meunang. Geus sakitu ayana. Berangkat. Masya Allah indah jasa horenganan ieu teh bakal jadi kapal. Pas tengah-tengah neraka bocor. Masjid bocor. Kapal bocor. Anu di tengah wae panas. Kunaon bocor. Bocor kapal bocor. Wah, marangtung atuh kabeh lantaran bocor atuh. Biasa teu ada kaluhur. Ke cak panitia, kok bisa bocor kieu? Naon ya? Coba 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 coba. Malaikat datang, ieu kunaon ieu jadi bocor? Diambean ku malaikat. Duit bupati. Bocor. Masjid sakieu bagus dan kieu bocor. Ya Allah ya Rabbi. Eh datang mah datang ka hitungan harideung. Gusti Allah lagu. Nah iya urang lamun nyaritakeun padu jadi masjid teh gampang. Padu indah agreng gampang, tetapi nilai ruhanina. Lamun manusia aya jasadan, aya fisik, aya ruhanian, buah ge. Urang mun nyaritakeun buah nu mantak urang titah ngadahar buah lantaran aya ruhanina di dinya teh. Aya enzim nu aya terkandung di buah. Ketika ku urang didahar enzim eta lah anu bakal jadi nyehatkeun ka awak urang. Teu kadeuleu tah mah ruhanina teh tegarana. Masjid ge sakadar jadi mah gampang bae, proposal terus bae diaben-abenkeun, tetapi ruhanina Masya Allah. Lamun baheula zaman almarhum abah kula aya tamu ti seberang ti Aceh, tamu terus ke Merak, ti Merak langsung ti mana ke Merak, ti ditu heula ti Bakauni ke Merak, ti Merak nyana deuk leumpang ka Cilongo ka abah. Leumpang, begitu leumpang deuk salat ti Merak keneh deuk salat, Masya Allah ku Gusti dibukakeun hijab. Asal nyana ka masjid sakitu agrengna, masjid kadeuleuna loba kotoran tai. Teu jadi nyana. Berangkat deui aya musala bagus. Begitu asup ka musala, musala pinuh ku tai. Terus bae leumpang nyana neangan musala atau masjid anu suci, anu bersih teu aya. Ayalah nyempil di Serang. Aya masjid, aya musala nyempil jore. Begitu asup tah eta mah teu katingali kokotor. Didinya lah salatnya. Didinya langsung leumpang deui ti Serang terus menuju Cikande kitu bae. Asal deuk salat ke masjid ke musala selalu ditembongkeun ku Gusti Allah kotoran-kotoran. Datanglah ke Tangerang, datanglah ke almarhum abah kula. Nyana nyaritakeun sepanjang Merak Tangerang Serang Tangerang seperti kitulah. Eta keur zaman harita, wallahu alam mun zaman ayeuna. Aambean ahli Allah geus lain, dedengean ahli Allah mah geus lain. Kuari mah paronjang-ronjang, ancul-anculan, hanya sekedar zohir jeung zohir bae. Iyalah tepat urusan ruhani. Lamun kiai ngurusan zohir jeung batin, lamun ustad ngurusan zohir jeung batin, lamun lurah ngurusan zohir jeung batin, lamun pemerintah ngurusan zohir jeung batin, jadi titah kapan urang sebagai ulama jeung umaro titah berdampingan lantaran dua sinpani eta beres, dua eta beres umat, teu beres nu dua eta moal ecreg umat. Dititah urang teh babarengan asal sahiji haluan ka Allah. Nu ngatur negara acak-acakan, nu ngatur agama moal beres. Jang pengaturan agama kiai, jang pengaturan agama politikus, babarengan politikus jeung kiai nu tujuanana dek ngarapihan bangsa, negara jeung agama rapi atuh kajian kumaha ge. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, iyalah masjid buyutullah, imah Allah nu dina Al-Qur'an dijelaskan fi buyutillah, fi buyutin adzinallah an turfa'a wa yuzkaru fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal, rijalul la tulhihim tijaratu wala bay'un an dzikrillah wa iqamis shalah wa ita'iz zakah, yakhafuna yawman tataqallabu fihi al qulub wal absar, wallahu a'lam bimuradi. Fi buyutin, di bangunan bangunan, adzinallah, nu Allah ngizinan, an turfa'a wa yuzkaru fihasmuh, titah diagungkeun, dimuliakeun jeung disebut-sebut ngaran Allah. Allah teh nyebutkeun hiji bangunan nu silakeun asma kaula disebut, asma kaula ditutur, agungkeun bangunan eta, muliakeun bangunan eta, jang paranti nyebut asma kaula, jang paranti nutur kaula. Naon eta teh? Masjid. Yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal. Silakan sucikan Allah di masjid dek isuk dek sore terus teu aya eureun-eureunna paranti nyucikeun Gusti Allah, ialah masjid. Urang beda wiridan di imah, salat urang di imah, sholli sunnatul hajat, Allahu akbar, beres ngawirid urang, A'udzubillahi minasyaitonir Idz qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aitu asyara wasyamsa wal qamara li sajidin, li sajidin, li sajidin. Baca 75, tiupkan ke arah Sarwiti. Fuh. Urang ngawirid di imah angel ka diijabah, coba di masjid. Sholli sholli, Allahu akbar, beres, A'udzubillahi minasyaitonir inni ra'aitu. Idz qala Yusuf li abihi ya abati. Nu kuduna 7 poe Sarwiti kakarak daekeun 3 poe geus edan. Di masjid lain deh. Eta wiridan di masjid. Dek jadi-jadi dek henteu di masjid mah geus. Di masjid. Fi buyutin adzinallah an turfa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal. Saha teh anu kos kitu teh? Rijalul la tulhihim tijaratu wala bai'un. Jelema-jelema anu henteu disibukeun ku perdagangan, nu henteu disibukeun ku jual beli. Sanajan keur dagang, sanajan keur jual beli, sanajan keur tani, sanajan keur di kantor, ketika ajakan Allah datang, ninggalkeun dagangan, ninggalkeun sawah, ninggalkeun kantor. Rijalul la tulhihim tijaratu wala bai'un an dzikrillah wa iqamis shalah wa ita'iz zakah. Kunaon sih make kos kitu? Keur di sawah ngadenge suara azan, padahal keur macul. Ngadenge Allahu akbar, Allahu akbar. Cak petani, pacul hampuranya, maneh dek disimpen heula di galeng, titip ulah ka mana manehnya. Cak pacul, aing emang ka mana? Heuh cicing. Cak pacul dek ka mana? Salat. Polisi di kantor, Allahu akbar, Allahu akbar. Periwit ditenden, ngampura heula periwit. Cak periwit, dek ka mana? Panggilan Allah leuwih mulia batan maneh, mangga tuh. Tuh kan di DPR, Allahu akbar, Allahu akbar, tinggalkan kantor. Dek ka mana? Cak korsi teh keluar, dek naon? Dahar. Beda DPR mah lain ke masjid. Atuh beres di DPR ya. Ya Allah ya Rabb Gusti Allah nu agung. Ieu masjid. Rijalul la tulhihim tijaratun wala bay'un an dzikrillah wa iqamis shalah wa itaiz zakah. Kunaon sih make jeung kedek amat ka masjid? Komo ustad mah santri kiai asal azan masjid, asal azan masjid. Sebab kadengena suara muazin. Ki Zaid misalnya azan Allahu Akbar, Allahu Akbar, kadengena mah suara Zaid, padahal utusan Allah, ajakan Allah lain Zaid anu di deuleu Allah mah. Masya Allah karim. Ke masjid salat. Nah, rijalul la tulhihim tijaratun, teu sibuk ku dagang, teu sibuk ku jual beli, teu sibuk ku tani, teu sibuk ku bisnis, teu sibuk ku kantor, berbagai aktivitas tinggalkeun. Kunaon emang? Yakhafuna yauman, sieun ka hiji poe. Poe nu mana? Poe anu tataqallabu fihil qulub wal absar, anu bakal goncang hate jeung mata. Neuleuh naon? Neuleuh pandangan neraka. Rempan jasa lamun urang ningali engke jaga poe. Yauman tataqallabu fihil qulub wal absar. Nu mantak ahli Allah mah cepet ka masjid lantaran inget ka yauman tataqallabu fihil qulub wal absar, neraka kiamat. Nu mantak para pejabat urang lamun di Jakarta ningali indah jasa ketika datang waktu salat nyana teh mukaan sapatuna. Kula sering salat di Tangerang, polisi dibuka sapatuna, kula kieu bae di sisi cek kula teh kiai mah teu kudu muka sendal jeung teu kudu make sapatu jeung make sendal babari kiih jatuh make calana tinggal wear doang pan babari kan eta mun deuk kiih deuk naon ge kitu bae meureun maksudna tinggal nyingsatkeun bae. Tapi lamun neuleuk polisi ABRI bangga kula mah datang ke masjid asal kaseke buka Masya Allah. Ieu lamun eueuh imanannya moal daek ka masjid, aya imanan. Sanajan di pan di dieu aya balokan, aya bintangan, tapi tetep bae awak sakadar awak lah dek disujudkeun ka Gusti Allah. Pan hebat. Nah, ieu lah istimewa jasa. Istimewa jasa. Kunaon eta? Eta polisi nu daek salat inget ka yauman tataqallabu fihil qulub. Eta abri nu daek salat inget ka yauman tataqallabu fihil qulub. Eta pedagang nu daek salat inget ka yauman tataqallabu fihil qulub wal absar. Ngeri engke jaga. Naon hartina ieu jabatan, naon hartina ieu kakayaan, naon hartina ieu kemuliaan lamun engke di akhirat ngan sakadar jadi beuleum neraka. Ih, tinggalkeun salat. Masya Allah, indah jasa. Tinggal urang ngabener salat nu rapi. Jangan ngabener salat moal aya di SD. Pernah di SD di pagahan salat nu rapi eueuh, di SMP oh beuki eueuh. SMK beuki tawuran ka belah ditu. SMA moal aya sugan di Trisakti aya ngaberesan salat eueuh. Di UGM sugan ngaberesan salat moal aya. Di UIN we di UIN atuh guruna ge guruna teu barisan salat. Maksudna salat nu asli anu tanha anil fahsai wal munkar, sekedar kukek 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 mah ambal aya salat lebih. Nah, makana belajarlah salat. Nu rapi di mana belajar salat? Nu rapi eueuh deui di pondok pesantren. Matak lamun jelema geus mondok geus sorga eta mah geus. Sorga eta mah. Sia di mana ya kuari belajar pondok? Pondok mana? Pondok pesantren modern apa salaf? Salaf. Ieu budak mun hayang nyaho ibu-ibu jeung bapak-bapak ka penghuni sorga eta budak santri. Eta budak santri teh penghuni sorga. Eta mun hayang nyaho mah, mun hayang penghuni neraka eta. Nu teu salat. Tuh ieu kuat ngabeberes salat. Dimimiti nyaritakeun caina, kemudian syaratna jeung rukunna, kemudian ka belah dituna terus dirapih-rapih rapih-rapih datang ka indah. Nu mantak aya jelema seorang sufi dahar-dahar nginum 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 dahar nginum kuari geus eueuh jang dahar. Aya ge hiji-hijina baju dijual ku nyana. Sanggeus dijual aya nu meuli. Alhamdulillah, pake dahar duit. Ai isukna datang nu meuli na nganterkeun baju. Cek nyana, "Pak Kiai, kula kemari meuli baju ti Pak Kiai." "Mohon." "Ieu mah dianterkeun deui." "Emang kunaon?" "Lantaran ieu baju bolong," cek nyana, "mentek kula mah teu narima." Ceurik tak Kiai, ceurik. Ceurik lain lalagaan. Datang ka teu bisa diparepe, ceurik teh ceurik we. Datang ka nu meuli, "Kiai, hampura, ieu mah dianterkeun mah dianterkeun bae, tapi duitna mah teu kudu dibalikeun." Buki ceurik bae. Cing pan ieu kiai kudu kumaha ieu? Ceurik. "Kiai, hampura, ieu mah baju mah cokot bae ku kiai, duitna mah kajian teu kudu dibalikeun." Beuh, beuki ceurik bae. Ditungguan ku nangis aya sajem, sajamna kakarak reda. "Kiai, hampura, ieu mah baju lantaran teu kapake ku kula dibalikeun deui ka kiai, duitna teu kudu dipulangkeun, geus bae ridho." Ceurik deui kiai. Pan ceurik bae. Iki ceurik bae. Ditanya kiai, "Nu mantak ceurik kunaon sih?" "Lain yang cerikan baju. Baju mah dibalikeun deui ka Abah Haji ka dieu, dibayar deui insyaallah aya. Keur diridokeun bae masalah. Tapi lain eta." "Naon tuh, Kiai?" "Anu jadi masalah teh ieu, urang lamun di akhirat beramal diangsongkeun ka Gusti Allah, ku Gusti Allah dibalikeun ka urang teu ditarima. Percis kos kieu ye sedih jasa. Baju bae ge, baju geus dibeli dibalikeun deui sakieu sedihna. Kumaha engke lamun di akhirat amal-amal urang, urang salat, urang puasa, urang zakat, urang ngabakti dan lain sebagainya diangsongkeun ka Gusti Allah, cak Gusti Allah, ieu mah aya cela, aya aib nu kos kieu mah aing teu narima, los dang sia." Deuk kumaha coba? Teu pernah mikir urang datang ka dinya, amal urang teh mun dibalikeun deui lantaran cela, pikumahaeun. Nah, kos kitulah ahli Allah mah, ceurik teh lain lalagan ceurik. Masya Allah kari. Kos kula nu sok dirungengkeun ku kula teh, aya kiai boga pamajikan opat. Hebat jasa pan tama kiai. Boy. Ilmu aya di nyana, gagah aya di nyana, pinter aya di nyana, sugih deui. Opat pamajikanna. Ngan cak nyana teh kieu. Kulantaran opat gilirna nu ngagilir awewe. Jadi kiaina di imah bae, mantep eta kos kitu tah. Tuh kapolsek geus hayang kajian kumaha ge. Ah, nyana mah kenan. Jadi awewe nu gilir supaya kayak ka ditu balik, ka isuk ka dieu kayak balik. Aduh, nikmat jasa tah mah. Anugerah lain leutik-leutik anugerah tah mah. Barang peuting ieu teu datang nu kolot. Cek ieu datang nu kolot. Pre malam ieu geus aing lah. Isuk peuting nu kadua eueuh datang deui bae. Ceuh, eueuh datang. Katilu peuting nu katilu teu datang deui bae. Kaopat peuting nu kaopat teu datang deui bae. Jeuh, cek kiai opat ku opat mah. Eueuh hiji-hiji acan, kumaha horeng ieu si cek. Nah, kebenaran di lembur eta anu ngariung. Nyana nyarita kan ngaranna ge kiai dibere waktu. Dulur-dulur sadaya geus beres ngariung. Nya nyaritakeun kepentingan nu boga imah, nyana nyarita. Urang lamun boga pamajikan, kemudian pamajikan ngaladenan urang, eta teh sarua jeung ngabunuh Yahudi 70. Wanjaranana kumaha jasa. Sakali deui, lamun pamajikan ngaladenan salaki sarua jeung ngabunuh Yahudi 70. Kadang eta ku pamajikan opat teh, mau horenganan lain leutik ganjaran cek. Masya Allah. Eta pas kiai na balik ngariung, mulai nu kolot datang. "Waalaikum, Waalaikumsalam. Aya naon?" "Kula kabita ngadengin tahajud 70. Sakina kula deuk ngaladenan kakak." "Woi, siap atuh," sakira. Der. Beres, balik nu kolot. Nu kadua datang. "Waalaikum, Waalaikumsalam. Ya naon ieu?" "Kula tadi ngadenge kakak, bu, Masya Allah kabita, disuk gede jasa orang ganjaranna. Jadi kula ndek ngaladenan kakak." "Siap." Der deui dua. Geus beres dana balik. Eh teh du katilu datang deui. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, aya naon ieu? Kula kabita jasa ganjaranna tadi sarua jeung maehan 70. Kula ge hayang deui. Atuh siap. Geus rada leutik siap lah, siap. Geus beres eta du katilu nu kaopat kasubuhnakeun datang. Assalamualaikum. Ya naon? Kula kabita ku ganjaran. Aduh. Atuh ieu mah lain ngabunuh Yahudi aing nu paeh. Tah eta kos karar itu. Ganjaran mah ganjaran bae budak atuh aing isuk digotong ka rumah sakit. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Urang inget kana yauman tataqallabu fihil qulub wal absar, maka umat muslimin mimiti daek nyadiakeun lahan, naek ngabangun, belah dituna ngarumat, belah dieuna nu paling istimewa adalah ngeusianana. Iyalah innama ya'muru masajidallah man amana billah. Moal Kristen nu ngaramekeun masjid, moal Yahudi nu ngaramekeun masjid, moal Buddha, Konghucu dan lain sebagainya. Umat Islam lah nu ngaramekeun masjid. Tetapi ngaramekeun masjid mah butuh ruhani. Geus lamun ruhani na edan tetep bae moal rame ieu masjid. Nu ngaramekeun masjid anu ruhani na cager. Maka jangan ngaramekeun masjid, ruhani na tingkatkeun. Cara ningkatkeun ruhani ialah di pondok pesantren. Lamun lamun ibu bapak geus karolot kuari geus karolot eueuh harapan jang mondok anak ke pondokkeun anak geus eueuh incu indah jasa ke lamun di akhirat ibu anakna masantren sanggeusna ditimbang amal ibu kurang bagus amalna engke bisa ditulungan ku anak lantaran anak teh jadi waladun sholih. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah iyalah sosok bangunan masjid sanajan dibangun sarua material tina bata, besi, semen, pasir jeung sajabana, tetapi setelah jadi masjid berbeda jeung kantor DPR, berbeda jeung kantor bupati, berbeda jeung kantor balai desa, berbeda jeung nu sejen-sejen lantaran peruntukanana ieu mah adalah fi buyutin adzinallah an turfa wa yuzkara fiha ismuh. Nah kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Yuk urang tegeran ieu masjid, jang negeran masjid lain sakadar fisikna tapi ruhanina. Ketika ruhani urang geus mantep cicing di masjid kajen kukumaha ge betah bae. Nu mantak teu betah cicing di masjid lantaran ruhanina urang kurang sehat. Sehatkeun ruhani urang melalui pengajian-pengajian di pondok-pondok pesantren, anak urang pesantrenkeun jang ngebangun kelanjutan di negara urang di bidang agama. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Apunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana, mobil khusus pisan ka para inohong-inohong di kabupaten oge ka para kiai-kiai sateuacan urang kitu naon selesai urang ngadoa heula ka Gusti Allah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Allahumma farrijan ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan. Walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hali ahlin nar. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Wa salli wa sallim ala jami'il. jamil anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hapunten tina samudaya kalepatan sareng kekiranganana sakitu pihatur ti sim kuring wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.